Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Alhamdulillah, puji sanang syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Umi ayeuna urang dikersakeun kempal di tempat. Mudah-mudahan kempalna urang di dieu cing jadi asbab kabungahan urang dunya sareng akhirat. Diputuhna hate urang di alamul mulki sareng di alam malakut. Urang tiasa menak bagja menak bingah anu teu ditungtungan ku cilaka. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saderek sadaya rencang-rencang muslimin muslimat dina ieu wengi acara intina Isra Mi'raj nyantel kana ieu acara nyata 40 dintena itu incu bahila. Alhamdulillah 40 hiji teras meureun sadintena ayeuna ya Neng Khadijah insyaallah Neng Khadijah sadinten tadi tabuh tilunya. Alhamdulillah, mudah-mudahan cing jadi sabab bungah urang dunya sareng akhirat. Aya sair Allah dibaca ku akangan pada ulaheun gua Pak Acep nya. Kakang apalagi tuh najuman akan manggil kutu wa qad busyira binajlin rabbi anilni munaya fadla in asya faj'alhu khairan najlin muafian ahdahu wa illa abdi geus di pasihan bubungah ku Allah diberi turunan. Rabbi anil ni munaya fadla Gusti jadikeun eta turunan bukan Gusti ka abdi teh ya sebagai fadl sebagai anugerah jeung abdi. In asya lamun hirup faj'alhu khairan najli jadikeun eta budak abdi teh jadi halus-halusna anak halus-halusna budak muafian ahda anu nyumponan kana parentah Gusti nu nyumponan kana janji ke Gusti wa illan wa illanna wa illanna sana tadi tamin iwat wa illa Gusti lamun teu kira-kira teu pisoleheun kira-kira teu nyumponan kana ya janji Gusti kana kakuduan mending paehkeun Gusti budak kene eta dibaca kok kan baca ngan gua baca ulahir geus tong kitulah tong jajagoana geus minta ka Allah budakna hayang disolehkeun amin. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana taqabbal du'a. Tewe itu we urang minta ka Allah budak-budak urang cing jadi kabungahan ka urang di akhirat. Amin. Jadi kabagjan urang di akhirat. Amin. Dina acara ieu Isra Mi'raj ya. Akang bade ngaskeun hanca biasa diaos ya, di dia. Hanca abah, hanca abah. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatin najhi. Baca najhi ayat najhi ini. Min alamatin najhi bin nihayah arju'u ilallahi bil bidayah. Bareng-bareng min alamatin najhi bin nihayah arju'u ilallahi ta'ala bil bidayah. Tina tanda bagja di akhir
balik ka Allah dina mimiti lempang ka Allah. Nah, tanda wusul ka Allah dina akhir perjalanan dibere balik ku Allah ka Allah dina awal lempang ka Allah. Itu tanda cek musabib. Lamun jelema rek diusulkeun ka Allah, tanda nate nyata mimiti ngalengkah nate ngomong kieu Gusti abdi teu siasa usul ka Gusti angin lamun abdi dirizqian ku Gusti inni wa iyali dhaifah wa fasiqah wa munafiqah wa mutlaq. Ngomong gitu kan, Gusti abdi teu bisa usul ka Gusti kecuali abdi dipasihan usul Gusti. Sebab memang usul itu lain wilayah urang, wilayah saha? Wilayah Allah. Jadi orang mah bisa usul ke Allah itu mah bisa kecuali usaha Allah. Makanya tanda nak rek lempangkeun kalawan sukses ku Allah itu lempangna lain ku sorangan tapi ku saha? Allah tandana memeh lempangna maka Allah. Di aku kalemahan Gusti abdi apes, abdi lemah, abdi teu mampu, abdi teu tiasa. Lamun abdi teu ditulungan ku Gusti, lamun abdi teu dituduhkeun ku Gusti, lamun abdi teu dipikanyah ku Gusti, Gusti abdi pasti jantan jalmi anu pangrugina. Ngomong gitu ke Gusti di awal lemah. Lain urusan usaha usul baik termasuk segala urusan rek naon baik urusan urang hatta urang teh karek lempang ka pasar ka mana teh urang teh dulu teh ngomong gitu ka Allah Gusti abdi teu tiasa teu sangam Gusti kecuali ditulunganku Gusti. Terus urang ngomong terus komunikasi jeung Allah ngaku ibtidal ngaku orang bahwa orang mah teu mampu tapi sahanu mampu Allah. Abdi teu tiasa sanu tiasa Allah. Abdi teu sangam sanu sangam Allah. Tah tan urang nu kituan teh tanda urang bade disukseskeun ku Allah. Kalau orang ayeuna ngadidik budak hayang budak sukses jadi jelema ulama, budak sukses jadi jelema ahlillah. Nah, itu caranya seperti itu. Gusti abdi teu tiasa di urang kali. Teu tiasa abdi Gusti ngaliuk urang kali. Ieu budak bedegong banget. Bedegong sabedag buang bedegongna. Kira-kira Allah bisa lemah ngarobah budak urang jadi jelema saleh bisa lemah. Bisa Allah tiasa emang Allah ngapa damelanana kieu. Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghaura pamayyatikum bima'in ma'in. Lamun caina beak kabeh nyerep kabeh sabaraha teh cai? Saha dengan cai? Saha dengan cai? Ya cai ge saat geus cai. Cai ge saat sikeun di Mekah eueuh Allah sabaraha teh cai saha? Allah omongkeun Allah. Sami nyalehkeun budak-budak. Sanu ngabageun urang, sanu ngausulkeun urang. Allah beres. Cing mantep budak urang belegu. Aduh ieu belegu banget belegu teh lamun diomean ku urang bisa moal syariatna. Lamun ku Allah bisa. Bisa. Termasuk awak urang Gusti teh bedegong banget hate teh. Ayo. Ieu teh bedegong Gusti ieu teh bedegong banget hate Gusti. Bedegong teh hate Gusti. Ieu teh maot geus tereh sakedeung geus jelas moal lila di maot teh paling lila 30 40 tahun deui kana sakurang cenah. Geus yakin ieu teh deukeut. Tapi kunaon ieu teh? Masih keneh milih luar Gusti daripada Gusti. Masih keneh hate teh bungah keneh nyaritakeun dunya daripada nyaritakeun akhirat. Masih keneh urang sumringah keneh nyaritakeun dunya daripada nyaritakeun Gusti. Itu kunaon bedegong teh? Cek urang teh Gusti abdi moal tiasa. Kenging hidayah upantang
Tadi pasian hidayah di Gusti. Ngan abdi husnulan ka Gusti. Gusti Mah Rahman Rahim. Gusti Mah welas asih. Gusti Mah langkungnya kahabanan mukmin tibatan seorang ibu yang penyayang kepada anaknya. Omong gitu orang. Allah omong gitu. Insyaallah hati orang mau dimudah-mudahan ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Di mah orang perlu, orang bager teh perlu. Urang bager teh perlu, urang bener teh perlu. Kang ulangi, urang bager teh, urang bener teh perlu. Non sabab setiap napas ieu, setiap langkah ieu, setiap gerak ieu teh bakal jadi sebab keabadian di akhirat. Napas urang teh bakal jadi abadi di akhirat. Hiung ulah hiung ting ya. Kicap urang teh bakal jadi sabab abadi di akhirat. Langkah urang bakal jadi sabab abadi di akhirat. Ucap urang bakal jadi sabab abadi di akhirat. Sakabeh keabadian urang kali bitu nilai teh kumaha kicap urang di dieu, kumaha gerak urang di dieu, kumaha ucap urang di dieu, kumaha langkah urang di dieu. Makana langkah ieu kudu alus, kicap ieu kudu alus, omong ieu kudu alus. Naon sababna? Sabab bakal jadi sumber abadi di abadi di dieu teh tergantung sumut ieu, tergantung panon ieu, tergantung jeli ieu. Mun bener alus maka bakal alus, lamun biasa-biasa ya hanya biasa saja. Naudzubillah summa leung sekarang biasa ieu lamun cilaka naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan bisa taufik jeung hidayah ku Allah. Amin. Minta ka Allah urang hayang bener. Ya, urang kudu lebih semangat ngomean awak urang daripada ngomean apapun. Kang itu semangat ceramah, semangat ya, semangat ngobrol, tapi insya Allah lebih semangat ngomean awak sorangan daripada ngomean semangat kebatin. Insya Allah seperti itu. Nah sabab urang itu nu ditanya dari tentang batu tentang urang, nu bakal kaalaman ku urang ke lain cerita tetangga, nu bakal kaharepan ku urang ke lain cerita dulur, lain cerita batur, tapi cerita awak sorangan. Cerita saha? Awak sorangan. Cerita saha? Awak sorangan. Lalakon saha? Sorangan. Kaayaan saha? Sorangan. Aya jelema dayeuna di ditu gajina sapoe cenah tikeun ka miliaran. Urang kabagian teu? Kabagian teu? Da sarua we akhirat kitu. Batur surga sakumaha, batur bagia sakumaha, ai urang teu terlibat mah nya moal kabagian batur we. Nah ayeuna hayo. Oh, ulah teu pikeun ka kicep mubadir, ulah teu pikeun ka ceuli mubadir, ulah teu ka biwir mubadir, ulah teu ka, tapi gunakeun pikeun lempang ka Allah. Pikeun menggapai kabahagiaan dunia jeung akhirat. Gunakeun misal ulah eureun ku zikir terus di leungeun gerakeun pikeun manfaat jang umat, jang batu, jang keluarga. Lawan panon tingalikeun kanu bener kana hak. Kurang ceuli dengekeun kana perkara hak. Suku gerakeun ka perkara hak. Hate pake ke urang nyebut-nyebut, mikir-mikir hal-hal nu halus. Nah sababna? Sabab eta bakal jadi kebahagiaan nu nyata dan eta moal lila deui. Kang ulangi moalila datangna akhirat lebih dekat urang daripada kilatnya jorelat. Lamun urang katingalina digali ku hatenu bersih. Aqrab ilaika min antara halailah, lebih dekat akhirat tibatan maneh ngagajleung ka akhirat. Masya Allah, mudah-mudahan pesan taufik hidayah ku Allah. Mudah-mudahan pesan taufik hidayah ku Allah. Mudah-mudahan pesan taufik hidayah ku Allah. Ya, mudah-mudahan urang teu termasuk jelema nu ngalangsa di akhirat. Ya, Allahumma inna na'udzubika
minan nadamah fi yaumin la tanfa'u fihin nadamah. Gusti abdi ngedirhaksa dina nalangsa dina poe teu mangpaat dina eta poe nalangsa. Rabbana la tukhzina yaumal qiyamah. Rabbana la tukhzina yaumal qiyamah. Rabbana la tukhzina yaumal qiyamah. Ayo cingaan cing alus urang cing alusnya lisan cing alus panon cing alus ceuli cing alus suku cing alus gunakeun dina alus ameh urang jadi jelema nu bagja nya termasuk sana jalan nu bagja termasuk pak izin alhamdulillah amin ya Allah ya rabbal alamin. Tah cara kumaha balik ka Allah balik ka Allah. Orang bisa moal teh jelema nu bagja lamun ku Allah bisa moal. Bisa mun ku urang bisa moal. Oh. Teu bisa seteh ku urang ari ku Allah mah. Matakan balikeun we ka Allah, minta ka Allah urang hayu mah bagja dunya jeung kebae urusan dunya lah cukup loba duit bae cukup. Nya, urusan dunya mah cukup loba duit ge cukup. Itu kama qala Syekhuna Siddiq nya cik yai lah cukuplah urusan dunya mah yang penting banyak duit, ya cukup lah banyak duit guys. Intinya itu torekoh gaya apa jada, bodoh dah, penting lupa duit baik. Ya duit teu bener, hirup teu bener riweuh gitu riweuh. Naudzubillah sumanahu. Tos, ya jadi jelema anu awal gerakna, ya muntangna ka Allah, awal lempangna nyarane ka Allah itu tanda jelema teh bakal usul ka Allah. Lagi. Jelema awal lempang ka Allah namun tangka Allah nyarandekeun ka Allah teh tegenan ka Gusti Allah tanda eta jelema teh bakal dibere usul ka Gusti dibere putuh ka Gusti Allah. Ari putuh ka Allah teh ieu sadek-sadeknya jutaan lipat dunia mual bisa ngaganyar mual bisa ngaburuhan karena luhurna derajat putuh derajat usul ka Allah. Jutaan dunia jeung saeusina mual bisa ngaganyar ngabandingan ngaburuhan karena gedena buruhan usul ka Allah. Lain dunia 7, 8, 100, 200 lipat jutaan lipat dunia mau bisa ngabayar ngaburuhan karena gede nah nilai usul ka teteh nu gede teteh bisa lamun kusaha nu gede teteh bisa lamun kusaha nu gede teteh bisa lamun kusaha ngan tong aya urang angen-angen saeutik oge urang bisa usul lamun teu ditulungan ku Allah. Tong aya angen-angen urang bisa nepi ka Allah luar ku saha Allah. Ngan tugas urang adalah ayeuna mujahadah. Naon cenah? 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 Mujahadah. Cinyakan kurang dikir nanyaan tadi jar bailanya jatuh kalau teras sudah dikir tah teh kudu macam-macam kurang bunga ka Allah bae aya bunga ka Allah mantep ka Allah bae aya mantep ka Allah geus kabeh ge moal mungkin sia-sia moal mungkin awalaysa alladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ay yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim. Bet dunya jeung saeusina mah ge dijieun. Masa teu bisa nyieun kagenahan jang urang? Masa teu bisaeun Allah nyieun ngajamin kebutuhan jelma sakada kebutuhan jang urang? Moal mungkin wong langit jeung ge dijieun, matahari ge dijieun, jang saeta. Jang urang masa mau salambam hutang sakitu bae Allah. Mau mungkin di sia-sia mau mungkin di sia-sia ayo mantep baik teu kudu nuntut Gusti banyak ieu setoran yang baik Allah didikte pergi setoran ya pergi setoran didikte Allah mah didikte baik hati urang supaya bener-bener
senangku Allah, mantapku Allah, bungaku senangku Allah, bahagiaku Allah, reesku Allah, ridhaku urang tos eta dikte mah teh urang geus pendidikte Allah mah Allah geus uninga kana sae kabutan urang uninga aya nya urang Gus cingyaan mujahad bari cing yakin urang moal bisa nepi ka Allah kunaon ku ku sanepina ku Allah ngan eta mah tugas kewajiban urang namun mujahadah ada masalah musuh Allah mah ku saha ku Allah ngan pagawean urang mah mujahadah cingyaan berehanana cingyaan dikira awas berehan non cingyah kanu lemah ayo bela nu lemah dikanyah nu lemah sayangi nu lemah nu lemah sab nu lemah teh koncina langit nu lemah nu pakir teh koncina langit nu butuh teh koncina langit diketan nu baru tuh tonggoran ge dijelema diucing ge nu dihinakeun diucing nu lemah tong ge ucing sirem nu lemah sirem nu hina ketika ku urang dimuliakeun ketika ku urang dipikanya langit terbuka eta sirem eta ucing bahkan anjing sekalipun nu keur lemah kurang dibela langit terbuka apalagi jelema awas ningali tetangga nu lemah ningali tetangga nu hina awas ulah disepelekeun mun urang hayang na bagja mun urang hayang na terhormat mun urang hayang boga darajat ulah coba-coba urang nyepelekeun jelema nu keur dilemahkeun ku Allah ulah coba-coba urang nyepelekeun jelema nu keur dilemahkeun ku Allah sabab di dinya aya pertolongan Allah di dinya aya kanyah Allah di dinya aya pambelaan Allah awas ulah disepelekeun nya jelema nu keur lemah keur repot kurang kudu didukung bisa urang ku harta dukung harta teu bisa dukung ku harta ayo teh mungkin sikap positif urang ka manehna lain dilemahkeun lain sabab eta di dinya Allah hadir di jelema nu keur dihinakeun ku Allah nu keur dilemahkeun ku Allah hina dunya na maksudna lain hina ngerasa keur dilemahkeun ku Allah keur diudag-udag hutang wah macam-macam tata dirinya pertolongan Allah awas ulah disepele ayo ulah di orang yang sedang repot ulah disepele bahagiakan bantu habdinya ya pertolongan Allah atas teh pakir awas urang boga dulur pakir ulah dihinakeun urang aya boga dua dulur hiji pakir hiji beunghar justru nu pakir anu kurang dihormat bener-bener sab di dinya aya pertolongan Allah di dinya aya berkah muliakeun ku urang hormati ku urang Masya Allah awas santri-santri akang di Pajada itu akang itu nya akang teu masalah santri Pajada anu imahna gede imahna halus teu masalah asal syarat kaasupan ku jelema-jelema pakir jelema pakir kudu dipersilahkan dahar di dinya kudu dihormat di dinya akang teu masalah tapi ari imah alus mentereng dipager rapat itu nya teu bisa jelema asup kecuali orang tertentu nah itu mah naudzubillah tadi aku kakang tadi sam di dinya nya eta dina sombong dina dunya naudzubillah summa naudzubillah ayo teu naon imah alus naon tapi urang keur ngadeukeutan Gusti Allah keur ngamulyakeun Gusti di mana ngamulyakeun Allah teh ngamulyakeun jelema-jelema fakir naon cenah ngamulyakeun jelema-jelema fakir naon cenah ngamulyakeun jelema fakir itu tarekoh nasional Siddiq Abdullah nya mun urang hayang terhormat depan sana Siddiq maka jadilah kita yang paling hina depan Allah. Ini Siddiq itu sangat wah dibanggakan. Jelma hina, jelma fakir rasana dimuliakeun bae Siddiq.
Atas dah. Atas dah. Mudah-mudahan anjing bagja saranya. Dikir cing sungguhan, sedekah cing sungguhan. Mulyakeun jelema-jelema anu lemah, jelema anu tong meureun jelema hewan ge yakin mah. Sabdinya aya naon cenah? Aya pertolongan Allah, aya rahmat, aya kasih sayang Allah. Ya, ini indal mungkasirati qulubuhum min ajli. Si Allah aku di samping orang-orang yang hatinya terpecah-pecah karena aku. Ya, nyata jelema-jelema anu lemah. Mudah-mudahan orang topik hidayah ku Allah. Ya, mudah-mudahan topik hidayah ku Allah. Awasnya, mun urang ayeuna hayang ditulungan ku Allah secara cepat, maka posisikan urang sebagai orang yang sangat lemah. Orang yang sangat fakir pun Gusti, dan buktikan orang. Awas orang mau boga dulur tuh dipilihan orang numbulhar dimuliakan. Salah akang itu gak seperti itu. Tuh akang itu ya. Pajada gak seperti itu. Pajada ngajak akang yang mewah pajada. Lamun diizinan dengan akang tuh mun akang hayang bangun pajada 10 lantai, insya Allah bisa tanpa proposal. Insya Allah bisa. Mun hayang sabjek guru itu bahasanya. Pokoknya lamun orang dikir beneran ya, mau diberi kretek ku Allah kecuali dijabah. Ayo, mau diberi kretek kecuali dijabah. Kan masalahnya akan syun nyangka bahwa dikir teh kadinya gitu. Karena bangunan hebat, sin gitu doangan ya. Sin gitu doangan. Masalah tapi ya menyesuaikan lah. Nah cenah bisa milih kondisi. Tapi ya memang seperti itu ya. Intinya urang aya lamun diberi kalagaan ku Allah dina dunya, ayo bungahkeun jelema fakir. Ayo bungahkeun jelema fakir, hormati jelema. Jadilah kau orang yang terhormat. Jadilah kau orang yang hebat. Lalu ketika kau terhormat, ketika kau jadi orang hebat, maka muliakanlah olehmu, hormatilah olehmu orang-orang yang lemah. Karena orang dihormat sama orang yang terhormat itu merasa hebat. Ya kan, itu hayang jadi mulia. Kenaon? Keur ngamuliakeun jelema nu lemah. Sabda orang dimuliakeun ku jelema terhormat, kan merasa terhormat ya. Ditaros di Jokowi, kan lumayan ya. Ditaros upang 5 abri, kan lumayan lah aya naon? Sasalama geus aya. Itu terhormat, kaguna terhormat teh eta. Urang mau diberi jabatan ku Allah, kemuliaan, maka muliakeun ku lagi maju lemah. Lain urang imah ge di naon? Di aya satpaman, di pilihan jeung asup, eta mah salah, eta mah salah. Salah alamat. Justru ketika orang boga kamuliaan, gunakan kesempatan bikin ngamuliakeun jelema nu lemah. Awas ya, urang keur mah urang hina, teu daek ngamuliakeun sesama nu hina. Oh, komo eta mah. Naudzubillah subhanahu. Mudah-mudahan cing bisa taufik hidayah ku Allah nya. Taufik sareng hidayah. Amin ya Allah ya Rabbal. Cekap ruminanya. Anjing di Cibungur anjing mah. Anjing Cibungur mun imkan hadir haladirnya. Nostalgia ya, masa lalunya, masa ripuh gitu. Cibungurnya masa masa iya saya duit lah gitu nya. Zaman pamajikan Mang Adong mulungan kita naon ket sesa-sesa sosin di cacim di pasar gitu nya. Sekap segitunya. Nah, mudah-mudahan dia bisa taufik hidayah ke Allah. Bisa bagja dunia sareng akhirat. Ya. Oh nya hiji deui ya. Ya emut ieu pesannya teh Kang Aceng ya. Pesan gitu ya. Tapi ya memang kedah disuarakan. Ya masjid ulah di Karonci. Bareng-bareng masjid ulah di Karonci. Cing tarik ya. Masjid ulah di Karonci. Masjid meuli imah maraneh lain.
lain imah DKM lain imah Baitul Muslimin. So, kurang bakal dituntut di akhirat. Lamun aya muslim jam 12 peuting ngaliwat katirisan rek asup ka masjid hayang naon? Hayang sare hek dikunci selalu dihisab saja. Sari tanya saha? Nu ngunci tah. Nu ngunci ditanya ke di akhirat. Lamun sieun kapalingan jam tong di jaman. Lamun sieun kapalingan mik tong di mikan. Betul. Mun sieun kapalingan lampu tong di lampuan. Sabeta teu wajib. Anu wajib mah nyata urang ayeuna nya mensterilkan eta tempat jang muslimin muslimat. Sab masjid itu baitul ussisal taqwa. Baitul muslimin imahna jelema muslim. Tong dikaronci, tong dikaronci. Nya. Cenah dipake sare teu kemae da. Aya babna. Da sare lagi di masjid mah ibadah. Ayo, sare ge masjid mah ibadah. Sare ge di masjid mah Ibadah. Sare ge di masjid mah Ibadah. ngaliwat hunggul ka masjid mah ngaliwat asa dinyatan itikaf ibadah. Ngaliwat padoangan dinyatan itikaf Ibadah. ibadah ngaliwat padoangan. Awas nya masjid teh keur naon cenah keur Muslim. ibadah. Dipake sare lagi ibadah. Ayo sare lagi Ibadah. Masjid Rasulullah tuh nya sajabiti fungsi tempat keur salat teh keur musyawarah samegna nyata keur cicingna sahabat-sahabat nu teu gaduh bumi. Masjid Rasulullah termasuk mucing di masjid zaman Rasulullah teh nyata Abu Hurairah. Abu Hurairah teh nyata Sayyidna jalmi-jalmi nu teu gaduh bumi anu nyicingan emper Masjid Rasulullah disebut supah teh pinggir masjid maka disebut ahlus saur sapali nama kata supi ge tidinya tina supah tidinya tina nu cicing emper Masjid Rasul jelema-jelema pakir zaman Rasul teh cicingna di masjid. Awas urang ulah nurutan budaya-budaya urang kota nu teu paraguh teu ngaraji. Urang nu loba pasantren nu urang mangaraji maca patul muin ulah nurutan budaya nu teu ngaraji ulah nyontok ti doktoradas separaguguh da urang ngaji urang ngaji panutana urang mah kitab nah cenah kitab urang undang-undang mah kitab nya ulah budaya tapi nah cenah kitab tinggal kitab ya Gali kitab. Urang mah balikeun kana kitab. Akang ti sana sidik. Ya, kamu kalau megang wirid harus pakai undang-undang. Apa undang-undang yai? Kitab. Dan cenah? Kitab. Nah di antara kitab anu cepet kupajada sebagai undang-undang adalah Ihya Ulumuddin. Ya. Hikam itu undang-undang wirid. Dan cenah? Undang-undang wirid. Jadi wirid pajada itu teu meunang kaluar tina Ihya. Teu meunang kaluar tina hikam sabab urang hirup teh ulah kaluar tina undang kudu sesuai undang ari tasbih pada keluar undang teu henteu dong insyaallah kan henteu kaluar insyaallah tasbih pada teu kaluar tina undang-undang masih dalam undang sesuai dengan undang-undang artinya ayamanku nah nya nah cenah ayamanku nah cek ulama na aya nya contohna aya nah kitab-kitab insyaallah itu nya masjid kadua mun bisa budayakeun makbarah ulah ditaremo makbarah nu umum ulah di taremo mun bisa ya makbarah umum ulah di mun bisa ya sabab eta teh disepakati ku tukang fikih mah eta teh haram. Makbarah umum di tembok teh naon cenah? Haram. Lamun makbarah pribadi, nu pribadi imah nu sorangan imah tanahna eta teh makruh. Naon cenah? Makruh. Itu fikihna teh tawuran Cikampek, tinggeus ngadenge ting canda, jangan ende terus diiklankeun candanya jangan ende. Haram teh di. Sabab tajid teh ngaheurinan kayak makbarah itu iya nu sararea
lain nu pribadi. Nusara Nusara area lain anu pribadi. pribadi. Saja nu pribadi ge ya teu meunang. Ari maklum kan teu dipekasanan ku Allah maklum teh. Gitu nya. Ibu kagugur ibu hayang mak bakang teu pona heuh geus sakitu lah. Akang boga guru saya Sidik ya. Ya, terkenal kawalian anak diaku kawalian bahkan ya, wali desa wali biasa ya Sidik gitu. Tapi kumaha nya cek Yai wara makom saya itu enggak di tembok. Makom saya enggak Di tembok. di tembok. Itu ya Sidik. Ya Sidik itu cek anjeuna semua para wali nyariin saya Pak. Karena saya yang tahu rahasia para wali. Lebih 10 kali Nabi Khidir bilang ke saya anta sultanul auliya. Cek ya Sidik. Tapi nyebut masalah kumaha kuburan saya jangan di tembok. Aya salah di santrina nyebut bahwa anjeuna ngimpi ya, cek Yai ya, kuburan saya hayang di tembok gitu. Kumaha cek keluarga dan cek putra anak, cek Nyai Rob, langkahi dulu mayat saya. Kalau mau nembok kuburan Yai Sidik, ya, langkahi dulu mayat saya. Masalah, sabda mungkin Yai, itu mungkin ya. Itunya, kanas deh. Kanas deh. Nah, itu kan Yai Sidik ya. Mudah-mudahan orang pasien tapi ke hidayah Allah. Ya, orang lamun rek gining beneran. Ayo, lamun rek gining beneran. lamun nyaah beneran. Lain gining teu berdasarkan dalil. Lain gining teu berdasarkan tuntunan, tapi gining berdasarkan Tuntunan. Ya, nyaah berdasarkan Tuntunan. cing atuh ka nyaah ka kolot, cing atuh temok-temok makam teh. Ya justru tahu teu nyaah. Justru teu nyaah, sebab teu berdasarkan awan tuntunan, teu berdasarkan aturanana tina kitabna. Ya, aturanana tina kitabna. Tinggalnya na kitab Fathul Muin, na kitab wah mora sakitab kita be sepakat sana ulama-ulama bahwa naon teh itu nembok itu teh anu ala sabili takbir tujuanana supaya makamna teu bisa robah. Atosna makamna hayang terus dipermanenkeun ya teu meunang. Jadi urang permanenkeun makam teh teu meunang. Itu cek pikiran akang mah sebenarnya tarang ngabas pikir tarang. Ngan ieu mah ditoel ku Kang Aceng bae. Ya, jadi nu menang dosana Kang Aceng beda. Gitu nya. Soalnya Kang itu asa dosa ngomongkeun bikinan cenah. Soal bapak saya masalah mah. Eta mun ngarana teh Kang ngomong kitu bapak saya. Cumi dalil kemana aya dalilna? Eta mun teh paseana. Sedangkan urang mah teu meunang pasea. Urang mah teu meunang. Terus kalau Kang mun teu percaya kumaha? Teu kembali percaya mah sabodo ieu. Ieu mah keur percaya bae. Ya. Kanu percaya bae ka akang. Urang boga dalil lah, amatnya dalil maneh lah kudu pasea. Maneh bener, urang bener gitu geus nah. Nantinya, akang mah teu ngajak pasea. Ngan padah kitu ceuk anu kapai keterangan ku akang. Ya, bahwa masjid ulah di kunci sa masjid teh tempat ieu tikap hak sakabeh jelema. Kadua naon cenah? Makbarah ulah di tembok sawah hak kamaslahatan umum. Sab kajadian teh teu jauh-jauh teuing ka bagian mana? Di mana? Di Cibungur kajadian teh. Makbarah Cibungur ayeuna geus kabehakeun tempat. Naon sabab kabeh kuat-kuat tengokanana. Sasalahna nya Kang Aceng. Salah Kang Aceng eta. Kurang tegas kalau bahdinya nya. Kurang tegas kalau bahdinya. Jadi heuh kitu we. Si kapek sarua salah saha ajengan ende. Salah na itu. Karena pajadama mah tembok ieu pajadama nya. Jelema tembok ieu. Tanya di budaya-budaya anu teu sesuai jeung aturan kitab saeutik kurang robah. Sesuai ke jeung aturan kitab. Ya. Insyaallah mudah-mudahan berkahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.